Apakah getih urang? Apakah ayeuna aya cenah bisul? Teu ayeuna kana calana, kana zampi dipake salat sah. Teu batak naon? Teu batak batal. Apa eta yang getih aya nana nu kitu kaasupna di hapura? Teu. Malah lain ukur getih awak sorangan, getih batur, oge getih sato hewan. Tos muncil hayam, tos muncil doma, kececer, cuceret kena samping, kakarek seletik mementak. Itu, yang tadi hampur hati ya, kakarek seletik mengumah, mental. Itu yang ketik, mental. Itu, asal ulah lobo awe, mangamun bobo rokok, gitu. Ayo lo bateri, mementak, oke, tergeri, lobo lo bateri, mementak, makudu kemana, seletik. Itu eta najis nu dihampura dina bab naon pakehan bab salat teu dihampura teu naon-naon kitu catatan najis nu dihampura dina bab salat dina pakehan teh ulah keuna kana cai tuh catatan ulah keuna kana naon lamun keuna kana cai si najis berupa getih itu tadi eta mah kana cai mah teu dihampura jadi dihampura sate kana naon pakaian kana naon kana salat dina cai tidak nepatak ulah kabaseuhan kudu garing pun aya najis teh nu dihampura dina cai deui sakalita eta mah tapi teu dihampura dina salat nomor kedua. Naon pokona mah sakurban ke sato hewan anu eueuh getih beureuman keur hirup kitu lah sakurban ke sato hewan anu eueuh getih beureuman keur hirup nah di mana geus jadi bangke nu kitu inget kana cai teu naon kana cai teu naon saperti naon bangke sirup bangke cucunguk bangke cangcang bangke siraru bangke anaon weh sakun sato hewan nu eueuh getih beureuman keur hirupna teh tuluy pae jadi bangke dari bangke ka naon najis teh ya kana cai mah teu naon jadi tidak mempengaruhi mental lah mental asal ulah dihaja we ngalukeun pake cangcang kana baskom tuluy ayeuna cai baskom dipake naon pake wudu teh ulah dihaja we hayang kitu mah urang sorangan mental yang berani sorangan mungkinnya. Nah, ingat diampura sote tabangke anu model bieu. Lamun ingat ya teh dina bab cai. Lamun dina bab salat bantu meunang diampura. Contohna urang dina bangsa dina sajadah. Dina sajadah aya bangke cucunguk. Dina sajadah aya bangke sireum, aya bangke cacar, aya bulu siraru. Nah, aya reungit. Teh dina saja atawa dina awang urang. Kitu. Nu kitu adalah teu sah salatna. Kudu dikumaha heula, kipringkeun heula, kipringkeun heula. Geus, jadi nu kadua aya anu dihampura najis teh dina bab naon dina bab cai teh dihampura dina bab naon dina pakaian dina bab sholat aya deui najis teh nu dihampura dina bab dahar hatina di dahar teu naon najis di dahar teu naon asal ulah dipisahkeun we eta mah naon tai lauk anu leutik anu hese di kumaha
anu hesek gilaanan dibersihan taina sok di mana urang ayeuna menang repot menang input teri aya nu sanggup kalaanan taina moal non sanggup mujair letik kene gilaan gilaanan taina ngarantai eta teh kumaha najis satu murid di dahar tumunak bener tumunak di dahar tapi lamun ayah dan dina laut nulati nuk itu mah dihampura mental ya mental segitu mah tukur di lakana ya alhamdulillah tak agama tetap agama Islam agama sedang kan ini hampe pula dipisahkan tahina wukul Dinang baneng segala rupa kade, kade ulah diakana. Ieu mah jaman merdeka, bari ayeuna duit geus loba, masih geuning hakana naon. Tai cing atuh euy, dinang telaan naonana. Taina, aya sateun momonak diakan tai asupan. Teu naon, tai minyak, teu naon. Hari tai lauk gede mau ya nanti mau nanya ulama hanya ke kade hukumna ada hartai tai lauk najis hukumna haram eta bisi apa ilmu heserek asuh kehalangan kutai binah mematang kade ulah sok nyalah ke batu kunaon agak dibelet-belet wae itu menang terdekat oleh sok ngahakanan tai binang tara kosong majuna kudu istighfar hela kudu tobat hela kudu beriman hela cekolot mah bahasa nate matak belet gitu cukup bahasa nate matak nawan baik mana itu ber jadi nu gede mah eta sanggeusna kitu aya najis ieu mah nomor katilu di hampura dina bab naon dina bab dahar tapi teu di hampura dina bab salat dina harti lamun aya sesa-sesa tai lauk di dahar ku urang aya nyensa dina selak-selak huntu urang kabawa salat teu sah kudu gosok gigi heula kudu gosok gigi sakalat dan terisa itu korengnya dilenyepat mah palingan para ulama sholat mah jarati palingan para ulama para aulia sholat mah benang dianalkan tuh dan naon dan memang sholat mah oke tataharna kumaha apik atuh dah ai urang kunaon ari abdi teh kosok sholat tapi dimana ngadoa anger teu dijabah wae tataharna tuh dah sholat naoge asal asalan maka ke ijabah naoge bakal kumaha deui asal asalan deui we jadi kumaha urang nah ber aya najis nomor kaopat nomor kaopat mah aya najis anu dihampura dina sagala rupa dina naon dina sagala rupa kumaha najis diampura dina sagala rupa di mana najis geus nepi kana tingkat susah hese ngaraksa jeung hese ngajagana di mana hese ngajagana hese ngaraksana kumaha itu contohna ka imanu geus disapukeun 2-3 kali marudoh deui dinya sapukeun deui mun beureuh deui bukan rumput lidinya tuh imah pemanah terma ayah sayang manuk atau masih ikit ayah kalah cerah cara di dia lomba kalah cerah tul di sepukun marodol di sepukun marodol di ingat bahkan kumah banyak banyak waktu pakai hantu mau ikut kumah hantai naon hantai manuk itu mental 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 lah saya ayat tai
Oh, galeh jeran kitu kumaha? Mental. Alias dihampura. Teh. Pokona mah geus nepi kana tingkat nu ceuk bahasa umum mah tingkat dahuran. Ceuk bahasa umum. Ceuk bahasa ilmu fikih mah disebutna geus nepi kana tingkat masyaqqatul ihtiraz. Geus susah ngajagana, geus susah ngaraksana nu kitu datang hampura. Di mana geus kitu datang hampura. Teu najis di mana anak nomor kas beunjing teh teh kapan kaopat nyaeta najis anu dihampura dina bab sakala termasuk anu dihampura dina bab dahar andai kata nyaeta najis tai malahanan bangke bangke hileun euy nu aya dina peuteuy gede jeung aya dina jengkol sepi. Jadi penting gede, ayah sok ayah hiludan, ayah sok dilanan helantara. Namun dilanan helak, alus. Alus dilanan helak. Dicena naonana. Dicena hiludna. Dicena naonana hitaina. Alus. Ngan lamun seteu dibuka, teu dilanan, menang didahar. Jeung hilud-hiludna. Kerma ngeker jengkol sepi bauna geus jika kitu kerma ngeker airna putri gede bauna geus jika kitu katamah-tamah bejeng hilena tapi agama agama begitulah hese naunana itu dah najaga dan kulantara hese kajana begitu mental asal ulah dipisahkeun we geus kitu raan we teh dibuka si peuteuy jeung ngikol teh aya hileun teh uyeuk-uyeuk ka teu hileun teh dihakat aya di mana pak di jerona bari teu nyaho teu katingali mun dek dibuka dilaan alus eta istimewa lamun dibuka korea ngalaan begitu teu nanaon menta karena dihampuran jeung lomba-lomba teh heulana kitu nya mudah-mudahan kita keur ngesah kenal salah urang teh dina mah keur ngesahkeun teh ditu na masalah urang teh sing nepi ka berbobot kumaha berbobot teh apa sagala rupa ya wasta'inu bisabri wassalat di mana boga kahayang di mana boga pangabuk tuh di mana boga kasusah salah satu jalanan adalah sabar kaduana adalah naon salat na ku naon ari abdi ye ongko salat salat hajat salat naon teu dijabah deui meureun salat na asal tak kitu jadi tong maka nyalakeun ka pangeran gede salat teu teu asal di salat mudah-mudahan aya guna jeung